446 di tengah punya 10 dianak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad kadzdzaba ashabul hijril mursalin wa atainahum ayatina fakanu 'anha mu'ridin. Walaqad kadzdzaba jeung sumpah yakti teman-teman geus ngabohongkeun saha ashabul hijri, kaum ashabul hijri, para penghuni batu, kata Nabi para penghuni lubang. Al-mursalina ka para utusan, aya solihan tegesna Nabi Soleh, kaum Nabi Soleh sok disebutna ashabul hijri. Wa jumlatul mursalina sareng sajumlahna para utusan. Para kaum mangka ari pirang-pirang para kaum mangka ari kaum eta barahima tu pirang-pirang brahmana, pirang-pirang Braham. So kayak ini bahasa lo Brahman. Munkiruna anu alalinkar kabehanana likul rusuli ka para utusan. Wal hijru sareng ari hijru eta wadin hiji lembah bainal Madinati Syarifati anu aya di antara kota Madinah Asy-Syarifah wasyami sareng negeri Syam, di antara Madinah sareng Syam. Kalau Syam teh samanya tuh Suriah, Damaskus, Syria, negeri Syam. Wa asaruhu sareng ari tapakna iya ashabul hijr eta baqiyatun anu tetep yamuru anu sok ngaliwat alaiha kana ieu asar saha asyamu saha rabbus syami alutan orang-orang Syam fi dihabihi dina inditna ieu rabbus syam ila hijaji kana negeri Hijaz. Wa kana jeung kabuktian saha samudu kaum Samud eta yaskununa kungsi nyicingan ya kaum Samud hukana eta hijrun. Wa ataina jeung mere kami hum ka ieu kaum ayatina kana pirang-pirang ayat kami. Ay alpaina tegesna mere kami hum ka si kaum annaqata kana onta. Wa kana jeung kabuktian eta tetepiha dina onta. Naon ayatun pirang-pirang ayat kasiratun anu loba. Kaum Nabi Soleh minta mujizat ke Nabi Soleh. Di antarana Nabi Soleh sina bisa ngaluarkeun onta tina hiji batu. Ditedunan ku Allah. Eta mujizat dipasikeun ka Nabi Soleh. Eta onta teh mengandung pirang-pirang ayat tanda kebesaran Allah anu seueur. Di antawisna kakhurujiha saperti kaluarna eta onta minas sahrati tina batu gede. Wa udmi jisatiha jeung gede jisimna eta onta, awakna eta onta gede. Wa qurbi wiladatiha jeung deukeut ngajuruna ieu onta inda khurujiha dina nalika kaluarna ieu onta minas sahrati tina batu badak teh. Tareh di anak-anak teh.
wa kasrati labaniha jeung loba susuna eta onta wa surbiha jeung loba anu nginum kana susu di inuman teu beak-beak ka susu onta pakanu mangka kabuktian ieu si kaum anha tina ayat-ayatil kal ayati tegasna tina itu pirang-pirang ayat eta muridina anu ngabalieun kabehanana fala yastadilluna mangka teu ngalap dalil henteu ngajadikeun dalil ieu kaum biha kalawan ayat ala sidqi sholihin kana benerna Nabi Shalih alaihi salam hatta qatalu sehingga ngabarunuh ieu si kaum Nabi Shalih anna qata kana eta onta kalau kan dibunuh mau komentar mujizat mau komentar anu aneh dibere kalau di baroro kalau di barunuh tahu pami bercermin karena kaum zaman baheula kaum zaman ayeuna oge anu nuturkeun kaum zaman baheula masih ka kitu we dibere musibah dibere naon teh lain jadi pepeling kalau kana hajakeun kana hajakeun dibere musibah da kalau ka aya we jalan oge ngadu bujur gitu cika tulah nyolok mata bucelik teh dina beukina oge pepeling ngarana ke umat Nabi aya musibah kejadian gitu kejadian kieu sing araling lamun barisa ngomong mata pepeling teh wa kanu jeung kabuktian ieu si kaum eta yang hituna ngancurkeun ngararuksak gawe-gawe ieu si kaum minal jibali tina pirang-pirang gunung buyutan kana pirang-pirang imah kaum Nabi Shalih teh sok ngabolongan gunung sok ngarowek gunung dijadikeun teu imahna aminina bari ngarasa reugeuh kabehanana minal inhidami tina runtuh teu sieun runtuh teu sieun karuntuhan karowek teh da gunung wanak bilususi jeung henteu sieun kana ngalianganana pirang-pirang pencuri wa takhribil adai jeung ngahancurkeunana pirang-pirang musuh teu sieun dihancurkeun ku musuh liwasa qatiha karena kuatna ieu jibal Faqadat hum as-sayhatu faqadat mangka keuna hum ka ieu kaum Nabi Shalih naon as-sayhatu jeritan musbihina bari isuk-isuk kabehanana aya sayhatan tegesna jeritan gelap minas sama'i ti langit piha anu eta tetep dina sayhah sautun ari sora sautu kulli sa'iqatin ari sora setiap kilat wa sauti kulli syai'in jeung sora setiap perkara fil ardi anu aya di muka bumi wa taqatta'at mangka pararutus paragat naon qulubuhum hatena ieu kaum Nabi Shalih fi sudurihim anu aya dina dadana ieu si kaum ingda sobahi nalika isuk-isuk isuk-isuk teh ditingali geus caroplok tah hatena teh dina dadana teh paralotong ngadengekeun sora anu sakitu dahsyat pama agna anhum makanu yaksibun pama agna mangka henteu nyugihkeun anhum ti ieu kaum naon ma perkara kanu anu kabuktian ieu si kaum eta yaksibuna ngusahakeun ieu si kaum hasil anu kumanehana dikasab ternyata teu nguntungkeun kana hirup manehanana teu bisa nolak jeritan anu ti langit teu bisa nolak anu bakal terjadi kana diri manehanana pama agna anhum makanu yaksibun anu sakitu garagahna sakitu barogahna teu bisa naon-naon teu bisa nulungan aya tegasna palam yadfa mangka teu bisa nolak anhum ti kaum naon ma perkara kanu anu kabuktian ieu kaum eta yahmaluna migawe ieu si kaum min lahti tilkal jibali tina ngorekan itu gunung binakriha kalawan nakolana gunung bil miwali kalawan palu wajam il amwali jeung kumpulkeun pirang-pirang harta ma kanaon ma perkara nazala anu turun ieu perkara bihim ka si kaum minal bala'i tina balai teu bisa nolak naon-naon ai geus datang utusan pangeran mah
geus datang pasukan Allah mah di hiji nagara lamun geus dibere cobaan ku Allah dibere urusan Allah dina urusan ekonomi pakar ekonomi ditu bari saeunaon-naon lamun geus datang pasukan Allah ngagoyangkeun bumi pakar geologi ge eueuh nu bisaeun moal nu bisaeun wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa ma khalaqna jeung teu nyiptakeun kami as-samawati kana pirang-pirang langit wal arda jeung bumi wa ma jeung perkara bainahuma anu aya antara langit jeung bumi illa bil haqqi kajaba kalawan hak ai illa bisababil adli tegasna kalawan kecuali kalawan sabab keadilan. Pakai apa yaliku bihikmatihi ihmalu amrika pakai apa mangka kumaha yaliku pantes bihikmatihi kalawan hikmah na nyiptakeun Allah kana hak naon ihmalu amrika nganggurkeun urusan anjeun ya akramar rusuli pangmulia-muliana para utusan anu diciptakeun ku Allah teh kabehanna geus netepan bisa babil adli kalawan sabab keadilan. Jadi piraku atuh ayeuna nganggurkeun urusan anjeun wahai utusan Allah hal anu sepele gaya hikmahna komo deui ayeuna ngutus Kangjeng Nabi. Wa inna sa'ata jeung saengana kiamat eta laatiyatun yakti anu bakal datang fa innallaha mangka saengana Allah eta layan takimu yakti nyiksa Gusti Allah laka karena anjeun piha dina eta saat min adaika ti pirang-pirang musuh anjeun wa yujazi jeung bakal ngabalas Allah ka anjeun ala hasanatika kana pirang-pirang kasayan anjeun wa yujazi jeung bakal ngabalas Allah him ka ieu ada ala sayiatihim kana kagorenganana ieu musuh. Paspah as-safhal jamil paspah mangka kudu ngabalieur anjeun as-safhal jamila kalawan ngabalieur anu bagus ay akhir tegasna kudu berpaling anjeun anhum ti si ada wah tamil jeung kudu nanggung anjeun makana perkara talqo anu manggihan anjeun minhum ti si kaum i'radan jamilan kalawan ngabalieur anu bagus bihilmin kalawan sifat ilim. Sehingga lamun aya ajakan-ajakan anu teu akur jeung agama teu akur anu diajarkeun ku para ulama ku Kangjeng Nabi disampaikan ke tabi'in tinggal ulah dituturkeun keur urang mah aing ngadebat mah teu apal dalilna oge ngan sing kuat mental ulah kabawa ku sakaba-kaba ulah siga barudak anu sakola kawin di mana mah getol teh kunut jeung marhaban teh asup kuliah di debat ku babaturanana mentalna tungtungna nuturkeun rek padahal walaupun geus beda kitu mah ya tinggal masing-masing wal maksudu sareng ari anu dimaksud min hadzal kalami tina ieu cariosan eta ayat haro yang nembongkeun sa rasul para utusan al khuluqul hasanah kana akhlak anu bagus wal aqwa jeung pangampura pala yakunu mangkah teu kabuktian ieu maksud eta mansukhon anu dinasakh lain berarti mupus kanu sejen ngan rasul berbuat seperti itu diparentahkeun ku Allah nyaeta nembongkeun seorang utusan kana akhlak anu baik wal aqwa jeung ngahampura. Inna rabbaka huwal khallaqul alim inna rabbaka sanyana pangeran anjeun eta huwa ari rabbun eta khallaqu anu maha nyiptakeun al alimu anu maha uninga aya tegasna innahu ta'ala sanyana Allah ta'ala eta khalaqa nyiptakeun Allah al khalqa ka makhluk ma'akhtilafi tabaihim sarta beda-beda watakna ieu makhluk beda jelema sehingga dina ayat nu sejen disebutkeun wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila kami ngajadikeun ka makhluk teh ka jelema teh syu'uban cabang-cabang wa qabaila jeung kabilah-kabilah wa tafawuti ahwalihim
jeung beda-beda tingkahna ieu makhluk wa ulima jeung dikanyaokeun naon kaunuhum kaayaan makhluk eta kadalika seperti itu eta limah di iradatihi karena murni pangarsaning Allah. Nah tuh Allah teh make nyiptakeun makhluk teh beda-beda limah di iradatihi. Memang iradatna Allah seperti itu. Nah, kumargi seueur perbedaan ikhtilafu tobahi sareng tafawut ahwal sehingga urang kudu cek kolot mah pindah cai pindah tampian. Lamun cek barudak mah disebutna kada bisa adaptasi. Kada apa karena kondisi masyarakat. Lamun hayang imaman ya di masjid, tinggal di masyarakat. Gitu panginten makna kecilna malah. Maksud kecil nama ulah keukeuh wae nuturkeun ka hayang manehna sorangan. Subuh masyarakat teh pagaweanna di tani di sawah balikna teh jam 1, balikna teh jam 1:30, entong keukeuh wae kudu durcong atuh. Sesuaikeun sareng kapasitas masyarakat tadinya. Oh mau bari jeung nyampekeun agama, lamun jelema anu salatna untuk awal waktu maka kurang begitu diterima ku pangeran. Jadi jelema darmu atuh kitu mah. Sehingga dina fikih jadi sebatkeun lamun jelema ayeuna anu kerjaana penting sapertos ayeuna haris satpam atanapi disebatna anu tukang nyebor buburu akan musako teu naon teu mabit di mina oge. Dengan bab haji, pada bab haji tadi antawisna wajib haji teh nya eta mabit di dina bermalam di dina. Tapi lamun aya jelema anu kerjana kudu penting sepertinya bor korma tuh dina fikih dijelaskeun teu naon teh mabit oge. Gawe gitu. Nya bor korma mah teu mabit oge. Tinggal isukan yang merintah maladog jumroh. Nah begitu pun diurang. Bihikmatihi ayat mengandung hikmahna. Da sabab apa karakter anu aya di urang di lemur urang. Sehingga terbiasa diponis begitu saja. Di lemur urang masih kena resep ayeuna mawa dahareun kana baki. Aya ci susu, aya ci kopi, ternyata aya surutuk. Ulah main tajong wae. Main kacau wae tuh. Jadi mah dicarekan ku batur. Oh cenah anu kitu teh mata musyrik. Musyrik teh tuh lamun eta jalma nu nadahareun tujuanana rek mentatung kasalian di Allah. Aya pangeran anu maha kawasa salian di Allah, kakak bisa disebutkeun musyrik. Biar teh nu nadahareun teh keur bakal manehanana. Ulah gampang mah teh atuh. Main tajong wae. Di parentanya mau ini kan lebih ke tentang berdahar kepada oh ada batur cina ternyata najong usaha gitu najong lu batur walaqad atainaka sab'an minal masani walaqad yang sumpah yakti teman-teman mereka mika ka anjeun sab'an kana 7 minal masani tina pirang-pirang ayat masani ayat sab'a ayatin tegasna 7 ayat iya ari 7 ayat eta al masani pirang-pirang ayat masani sanjungan wahia sareng ari sab'u ayat eta al-fatihah surat al-fatihah sehingga dijagokeun surat al-fatihah ditunana mimiti sabab jadi pokok dina salat sehingga la salat liman lam yaqra bi fatihatil kitab teu aya salat keur jalma anu teu make teu maca Fatihah. Tapi cenah eta sok aya ajengan anu nyebutkeun ustaz menjelaskeun lamun urang jadi makmum mah keur bae teu maca Fatihah oge da ditanggung ku imam. Nya lamun ayeuna imamna ahlul hamli, ahli nanggung. Ai teh ahli nanggung mah rek bisa ditanggung kumaha, mah kitu bisa nanggung. Nanu kumaha diantawisna ari imam anu ahlul hamli diantawisna imam anu ahlul hamli mah lamun makmum masbuk begitu ayeuna urang karek salat berjamaah terus urang ayeuna tuh takbir
takbir, begitu takbir imam ruku. Buru-buru aja ruku. Teu kudu maca Fatihah, tah Fatihah nah karek ditanggung. Sabab kasut karena ahlul amri. Jadi kedua itu maca Fatihah gitu mah. Ari kitu mah, takbir ti mimiti barang ngejeng imam, sanggeus imam terus makmum, ya maca Fatihah we. Wah, sholat tuh maca Fatihah, dan berjamaah teh ditanggung jeung ku imam. Jadi imam teh baru nanggung Fatihah. Tapi da cenah ustad eta nu ngajelaskeun teh bahkan ajengan oge aya mangga teh teuing ari bade nuturkeun mah. Ngan lamun ayeuna urang sok ngaji dina keterangan anu kapenak ku urang sapertos kieu, nah salah lamun ku urang dipertahankeun anu pamangi urang dina kitab, pan urang oge sami saur para ulama, tuh anu dipelajari dina kitab mah puguh jujutanana. Lain nganukur cenah gitu. Bari jeung cenahna teh puguh deui. Wahada sareng ari eta qaulu Umar. Pendapatna Sayyidina Umar, wa Ali sareng pendapatna Sayyidina Ali, wa Ibnu Mas'ud sareng pendapat Imam Ibnu Mas'ud, wa Abi Hurairah, wal Hasan sareng Imam Hasan, wa Abil Aliyah, wa Mujahid, wa Wahab, wa Sa'id bin Jubair, wa Qatadah sareng Imam Qatadah. Jadi anu disebutkeun sapul masani teh sama ayat teh eta surat Al-Fatihah. Itu menurut pendapat Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Imam Ibnu Mas'ud sareng sanesna. Waruya sareng diriwayatkeun naon anna nabiyya sayyidina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qara'a ngaoskeun Kanjeng Nabi Al-Fatihah kana surat Al-Fatihah. Wa qala sareng ngadawuh Kanjeng Nabi hiya adi surat Al-Fatihah eta ashabul matani 7 ayat matani. Wakila sareng dicarioskeun naon sumiyah dingarana naon Al-Fatihah tu surat Al-Fatihah mataniyah kalawan sabul masani. Cek sakawal, naon sababna surat Al-Fatihah disebutkan sampul masani. Oh, li'annaha karena saenyana surat Al-Fatihah teh eta kismani aya 2 bagian. Anu kahiji sanaun, sanjungan, ngalem ka Allah. Wa du'aun, sareng ngadoa. Oh, dina surat Al-Fatihah teh aya ngalem ka Allah. Dikawin ayeuna surat Al-Fatihah ayat anu kahiji Bismillahirrahmanirrahim. Margi dina kitab fikih madzhab Syafi'i mah Bismillahirrahmanirrahim teh ayatun minal Fatihah, hiji ayat dina Fatihah. Satu ayat dina Fatihah. Dimimiti Bismillahirrahmanirrahim eta teh muji ka Allah, terus aya Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Terus kayak itu doa. Wa aidan sareng deui anisful awal ari pertengahan anu pertama min hadina Fatihah eta hakul rububiyyati hakna ketuhanan. Bahwa sareng ari hakul rububiyyah eta asanau nyata ngalem nyanjung. Wa nisfus sani sareng ari bagian anu kadua eta hakul ubudiyyati hak kehambaan. Wa huwa sareng ari hakul ubudiyyah eta aduau ngadoa. Eta tina ihdinas siratal mustaqim. Mimiti nyanjung, tuh, mimiti ngalem, terus ayeuna tuh pengakuan, terus ngadoa. Tah metode seperti itu teh dipelajari ku para ulama, sehingga lamun ngobrol dia siga Al-Fatihah ngobrol teh, kudu siga Al-Fatihah ngobrol teh, ulah jig-jig menta we, lamun datang rek barang menta, tong langsung ka menta tuh, bawa we ngobrol heula ngaran gitu. Kayak ujung-ujungnya sekarang pinjam duit. Ayo boga pemaksudan teh. Kudu ngentek seureuh obrolan teh. Nu nyarenkeun panganten ke pan kitu, tara langsung teh biasa we khutbah heula ka itu ka dieu heula. Boga budak dina geus berat ka hadap. Kan karewe kudu apa situasi kondisi. Ari geus perang deui maulah pajang teuing atuh nyarenkeun teh. Karunya atuh da di dieu teh pada subuh. Komplas subuh. Nu kitu teh disebutna hilim teh sifat hilim rintih. Ya masyarakat teh hayang ngeunana ieu salat teh
anu tuh ponok we surat-suratna eta we lah kuliah jeung kulhu teh naon ngan di luar eta bedaan yang lamun make surat anu dianjurkeun komo anu di sunatkeun mah leuwih alus kajenting panjang oge jadi ulah geus dibere eta teh eta ya terus bere nu sejer gitu sina apaleun ngarah di mana-mana teh dibere nu panjang moal aneh teuing oh daya keteranganana tuh macan apal can naon dipaksakeun jadi weh tuh nurek ngomong bunga ngomong di situ mah dilah aja salat teh kitu pade urang mah Wal Qur'anul Azim sareng Al-Qur'an anu agung wa hadza sareng ari ieu lapat Al-Qur'anul Azim eta min atil kulli dina ngatakkeun anu sakabeh alal badi kana sebagian Baba Busaili mangkali sawarehna perkara eta mughayirun anu ngarobah lima junuhi kana kumpulanana ieu syekh mayakfi mangka cukup naon hadzal qadaru ieu ukuran minal mughayirati dina anu ngarobah bi husnil aqfi dina alusna cara ngatapkeun margi dina kalimat Al-Qur'an mah sadayana oge masih hatun balighatun jadi bahasa Al-Qur'an mah bahasa anu fasihah sareng bahasa anu bilaga Wanu kira sarang ditukil an Ibnu Abbas Imam Ibnu Abbas wa Tawus terus ayat tukilan di sanes Imam Ibnu Abbas Syekh Tawus an-nasab al-mataniya saknyana sabul matani teh eta huwa al-sabul matani eta Al-Qur'an kulluhu tegasna sakabeh Al-Qur'an nah cek sependapat teh mah anu disebutkeun sabul matani teh sanes surat Fatihah hungkul tapi Al-Qur'an kabehanana disebutna sabul matani wa ala hada jeung netepan kana ieu keterangan tukilan bahwa mangkari lapan Qur'anul Azim eta atu ahadil wasfaini ngatapkeun salah sahijina dua sifat alal aqali kanu sejen ma'a wahdati dzatil mausufi sarta tunggalna zat anu sifatan eta Qur'an kalamullah wa innama hasuna jeung pastina alus naon al-atku ngatapkeun lihtilafil lafdhaini karena bedana dua lapan sabab lapanna beda sehingga disambungkeun we jadi kumaha basana walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim padahal mah upami nuturkeun pendapat anu nembe Qur'anil azim ternyata sab'atul mani sab'ul masani nah itu maka diatapkeun ari eta keneh mah pendapat beda gitu atap nabi disebut teh atap tafsir namina teh atap tafsir teh atap fungsina ngajelaskeun bisi teu apal sabul masani naon sabul masani teh eta Qur'anul Azim menurut tukilan anu ditukil ku Imam Ibnu Abbas tapi upami nuturkeun kana pendapat cariosan Sayyidina Umar Sayyidina Ali Imam Ibnu Mas'ud sabul masani teh jatuh surat Al-Fatihah tuh hayapan pengalaman jadi ulah ngapa wae sabul masani mah Fatihah pan ayat pendapat anu sejen jadi almona kudu dada luang gitu ulah monoton coba lamun monoton mah sok gampang we nyalah-nyalahkeun batur teh jadi jelema nu sok nyalahkeun batur lain jelema pinter jelema kurang pengalaman begitu mah jadi apa jalan ke Jakarta teh kan ukur jalan ke jalan tol teu apa jalan nu sejen mah oh kawetan oge ayeuna mah bisa ke Jakarta teh. Ke Sumedang ge jalan ke Jakarta bisa itu mah. Fa inal Qur'ana mangka sanyana Al-Qur'an eta sab'atu asba'in. Ayat 7/7. Kullu sab'in ari setiap 7 eta sahifatun hiji sahifah. Wa kullu sareng ari sakabeh Al-Qur'an eta masanin. Pirang-pirang sanjungan amrun jeung parentah wa nahyun jeung larangan wa wa'dun jeung janji wa wa'idun jeung ancaman wa halalun jeung nyaritakeun halal wa haramun jeung haram wa nasihun jeung anu nganasah wa mansuhun jeung anu dinasah bahasa Al-Qur'an ieu eusina Al-Qur'an teh
aya masanin, aya sajungan. Terus aya amrun, aya parentah. Wa nahyun, aya larangan. Wa wa'dun, aya janji Allah. Wa wa'idun, aya ancaman di Allah. Wa halalun, jeung aya ngajelaskeun halal. Wa haramun, jeung ngajelaskeun anu haram. Wa nasibun, jeung anu nasah, nganasi. Nganasi teh nyata nyalin. Anu ngan teu berlakukeun karena keterangan anu dipayun. Ngan kan dina bab nasah dijelaskeun. Aya disebutkeun naskur rosam. Tuh. Oh, duna hukmi anu disalin teh tulisanana hukumna mah henteu. Aya anu disalin teh hukumna tapi tulisanana henteu. Aya bab nasah mansuh disebutna. Eta mah dipelajarina anu ngabejaanana alat namina usul fikih. Sehingga lamun hayang apal kana makna Al-Qur'an diantawis alat anu diperyogikeun namina usul fikih. Jadi kudu apal kan usul fikih, kaidah-kaidah usul fikih. Aya disebutkeun amar wujub, amar mutlak wujub, amar muqayyad rupa-rupa gamanana aya ibahah. Aya tuh takhir. Terus aya disebutkeun teu meunang teh naha haram atanapi makruh. Anu disebutkeun kudu teh naha wajib, terus wajibna naha fardu kifayah atanapi fardu ain. Terus aya amar teh aya mutlak, aya muqayyad. Nahi sami aya nahi mutlak, aya nahi muqayyad. Kenapa ilmu usul fikih? Aya memahami Al-Qur'an. Emang ada ilmu Quran. Panjang ditanya era teh mutlak atanapi muqayyad. Naon sih mutlak muqayyad? Ya. Tong digugu aya pemahaman Al-Qur'an jelema nu apal nu kitu mah. Wa mansuhun sareng anu dinasah. Ayat anu dinasah. Sapertos dawuhan Sayyidina Umar. Dawuh Sayyidina Umar kuring teh baheula asa pernah maca ayat dina Al-Qur'an. Nyata aya ayat as-sayyidu was-sayyikhatu idza zanaya. Ternyata eta kalimatnya diganti dengan bahasa nyata tentang jinah muson. Jinah muson. Ari asal nama aya bahasa aki-aki jeung nini-nini gitu. Ternyata aya mah tentang jinah musonnya. Aya dina kitab Waraqat aya, dina kitab Mabadi Awaliyah aya, dina usul fikih. Bahkan dina eta ge aya dina kitab naon anu jamotan Jamul Jawami. Nah, dina kitab Jamul Jawami. Yang sepuh mah eta eta mah kitab jamotan. Padahal mah isina mah eta teh kitab lalajo teh. Lalajo pendapat para ulama, cek ulama ieu kieu, cek ulama ieu kitu. Urang mah tinggal mengabangkan teh. Nek saurupun guru mah eta mah kitab lalajo gitu mah euy. Lalajo pendapat ulama. Wa haqiqatun sareng kalimat hakikat, wa majazun sareng kalimat majaz. Hakikat sareng majaz eta mah bahasa dina ilmu alat ngaranna bilaga. Eta ilmu bayan. Jadi kalimat dina Al-Qur'an teh aya kalimat hakikat, aya kalimat majaz. Bahkan anu simpelna eta dua. Aya deui kita aya disebutkeun kalimat kinayah, bahasa kinayah, lapan kinayah. Cacan dina hakikat, eta dina hakikat teh aya hakikat lugawiyah, aya hakikat syar'iyyah, aya hakikat urfiyah. Dina hakikat urfiyah aya hakikat urfiyah urfan am, aya hakikat urfiyah urfan khos. Dina majaz aya majaz lugawi, aya majaz syar'i, aya majaz urfi, aya majaz mursal, majaz istiarah. Macam-macam tuh teh. Marukanan kumaha gitu. Kok kemana-mana bawa Quran terjemah. Oh iya baca plat ngadalil ku Quran tuh. Boro-boro dina salah, dina bener lagi akhirnya salah begitu mah. Sabab jelema anu teu apal kana ilmu alat nama lain bener, tapi kabeneran. Dina dalil mah aya istilah kabeneran, dina ibadah aya istilah kabeneran. Akhirnya salah. Wa muhakamun sareng ayat-ayat muhakamat, wa mutasabihun sareng ayat-ayat mutasabihat. Mana muhkamat ayat muhkamat, mana mutasabihat. Apa karek dihartian yadullahi panangan Allah.
kan ikut tuh mana nama pangeran tak aya di luhur cenah aya di langit pangeran teh cek saha cek Allah ngadawu bahwa ar-Rahman lu alal arsy istawa pangeran tak aya di aras nanti bisa jarang mereka itu ada butuhkan tempat mah tanya kan gitu tadi dilibatkan upami dina ilmu bayan kalebatna kana majan karena kalimat majan upami dina ilmu bade kan aya sifatkeun bade tauriah rupi-rupi teh ngana ilmu alatna usul fikih mah nyebatan ditakwil nu kitu teh ulah ayeuna dibawa kana makna asalna kudu ditakwil bahwa istawa dirinya sanes istiwa tapi istilah gitu imajan istiarah do fil fikri upami nu nyadak kana lapan istawa ar-rahmanu 'alal arsy istawa istawa di mana istaula di mana istaula kamu lamun apal mah kudu ditakrir teh santri Sukabumi mah santri Bilagah mah kudu nakrir teh nakrir teh ngajelaskeun kalimat menurut ilmu anu dipelajari menurut ilmu anu bakal dibahas upami ayeuna ngerab mah ilmu nahwu teh mah ilmu nahwu mah ngajelaskeun tentang posisi kalimat oh iya jadi fa'il iya jadi maf'ul terus dijelaskeun tapi penjelasannya disebutkan ngerab bahasa Sunda mah asalna mah tina ngairob teh adi latih ngairob mah jadi ngerab sika urang Sunda we cekeng dilatih nyebutkeun cek aing mah biasa cekeng era lamun ahli sorot disebutkan nasrif atau nafinyas lamun ahli bilagah mungkin disebutkan nakrir ditakrir aya kalimat-kalimat teh ieu yadullahi naon artina lain tangan Allah wal muradu biyadun huna al-qudrah an dimaksud dirinya teh nyata kakawasaan Allah kuasaan Allah lain yadud leungeun siga urang wa takriruhu gitu ditakrirna ayu qala berebet takrir upami dina ilmu mantek disebutna ngadobit atau napi bikin qadiah kuliah nu masantren oge nu hese memahami Al-Qur'an teh ngobrol di bangku kuliah 4 tahun berjeng loba maksiatna lain kuliah ningali awewe ningali anu demplon wa khabaruma sareng khabarna perkara berita perkara yakunu kana anu geus terjadi ieu perkara wa majil perkara yakunu anu bakal terjadi ieu perkara dina Al-Qur'an teh eusina tentang berita anu geus diheula jeung berita anu bakal terjadi wa madhatun jeung sanjungan lil qaumin ka hiji kaum wa madhimmatu jeung panyacad li qaumin ka hiji kaum wa sababu nuzuli hadhil ayati jeung ari sabab turunna ieu ayat eta anna sab'a qawafila sanyana 7 qafilah eta akbalat nyamperkeun ieu sab'u qawafil min Busra min Basrin di negara Basrah wa Adriatin jeung kaum-kaum Adriat li Yahudi Quraidah milik orang Yahudi Quraidah wan Nudair jeung Bani Nudair bi yaumin wahidin dina hiji poe biha anu etap dina sab'u qawafil teh anwaun ari macem-macem minal bazi tina sutra wa tibi jeung tina sesengitan wal jawahiri jeung pirang-pirang mutiara permata wasairil amtiati jeung sasesana pirang-pirang banda pakola mangka nyarios saha al muslimuna jalma-jalma Islam pokna law kanat hadhil amwalu lana law kanat lamun kabuktian naon hadhil amwalu eta pirang-pirang harta anu dibawa ku orang Yahudi lana milik kuring sarea law kanat hadhil amwalu lana lamun teh mah eta harta milik kuring sarea latakon waina yakti nyieun kekuatan abdi sadaya biha kalawan eta harta dijadikeun bakal hirup urang mata lain dipake siga kitu wala anfaqna
jeung yakti bakal ngainfakkeun kuring sararea kana eta amwal fi sabilillah di jalan Allah. Jadi meureun orang Islam teh ngarasa kabita, daya nafsuan dari begitu ningali Bani Nuder, Bani Quraidah, kaum-kaum Adrian, 7 kabilah marake naon dina hiji poe manehna marake sutra, make parfum, make permata, jeung make gaya anu sejenna. Katingali ku jelema Islam, cek orang-orang Islam teh, laukanat hadhil amwalu lana, lamun kuring boga harta siga kitu, lataqawaina, yakti ku kuring mah dijadikeun bekal ka menuju akhirat. Wala anfaqna jeung bahkan kuring mah rek ngainfaqkeun eta harta teh fisabilillah di jalan Allah. Pakola mangka ngadawu Allah Ta'ala lahum ka muslimun. Ya Allah nurunkeun ayat sebagai jawaban atas Nabi komentarna orang-orang Islam teh. Dawu Allah, laqad a'taitukum sab'a ayatin. Laqad a'taitukum, yakti teman-teman merek kami kum kalian kabeh sab'a ayatin kana 7 ayat. Iya ari 7 ayat tersebut eta khairun leuwih alus lakum pikeun aranjeun kabeh min hadhil qawafili tina tibatan ieu pirang-pirang kafilah. Asapni anu 7. Waya dulu sareng nuduhkeun alasihati hada kana sahna ieu dauhan naon qauluhu ta'ala. Kana sahihna ieu penafsiran dituduhkeun ku firman Allah saja. Margipan ayat dina istilah pentafsiran teh disebutna tafsirul ayat bil ayat. Ngajelaskeun ayat anu sejen ku ayat anu hiji deui. Sabab da upami ayeuna kembali kana pemahaman mah teu mungkin ayat-ayat Al-Qur'an bentrok antara satu ayat dengan ayat yang lain. Pasti bakal sajalur teh. Naon targina margipan anu ngadawuhna hiji, anu ngadawuhna Allah. Teu mungkin ayeuna ayat ieu ka kaler, ayat ieu ka kidul, teu mungkin. Dina ayatna oge maka dipilarian carana memahami. Cara memahaminya kena dipilarian. Oh, dinu ieu teh kieu. Ongko dinu itu teh dina ayatna itu mah kitu. Nah, maka ge aya dina usul fikih carana. Oh, ieu mah disebutna am-maksus. Kalimat umum tapi ditaksis ku ayat anu sejen. Oh, ieu mah disebutna dijamu, hartosna dikumpulkeun. Diberlakukeun tapi dina kondisi anu beda-beda. Jadi teu mungkin ayeuna anu ieu ka kaler itu ka kieu. Nah sapertos dina keterangan ieu. Jadi jalma Islam dina tafsiran ieu ayat ningali pangabogana orang-orang kafir. Ngajorojoy dina hatena, lamun kuring boga harta siga kitu, kuring rek diinfaqkeun, kuring rek dipake untuk tenaga, rek dipake kekuatan. Dawu Allah, pan kami geus mere ka aranjeun kabeh eta 7 ayat. Anu 7 ayat eta teh leuwih alus pikeun aranjeun kabeh tibatan anu 7 golongan eta. Nah pemahaman eta diperkuat. Qauluhu ta'ala dawuh Allah Ta'ala la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Dawuh Allah la tamuddanna ulah mencerongkeun nyangan anjeun 'ainaika kana 2 panon anjeun ila ma kana perkara mata'na anu ngeunahkeun kami bihi kalawan perkara azwajan kana pirang-pirang pasangan minhum ti ieu jalma-jalma. Tong sok molotot geuting panon anjeun kana pangaboga batur, komo deui jalma-jalma kafir Yahudi. Nah, turun dawuhan Allah eta. Tingali batur mah geus boga itu, geus boga ieu cenah. Pade dia ge boga urang salaki ieu, kieu oge kitu. Da ieu teh bakal nanggung jawab jaga di hareupeun Allah. Mata koyana kudu taat awewe mah di alam dunya ka salaki. Da masih goreng-goreng oge bakal nanggung jawab jaga teh di hadapan Allah. Ilama kana perkara matana anu ngeunahkeun kami di kalawan perkara azwaja kana pirang-pirang pasangan minhum ti jalma-jalma ailatan duronna tegasna ulah nempoknyaan anjeun bil rohbati kalawan resep ilama kana perkara
A'tayna anu geus mere kami hukana perkara rijalan ka pirang-pirang lalaki minal kafaroti ti orang-orang kafir. Kan sok aya di urang tuh jangan ngomong gitu. Tinggali jalma kafir mah bisa nyieun kapal, bisa nyieun itu, bisa nyieun ieu. Ari jalma Islam, panjalma Islam anu bogana tinggal meuli babari. Lamun boga acara duitna, nya ulah meuli ari teu boga duit mah. Tinggal cukup syukuri apa yang ada. So kayak panu ngabanding-banding ke jalma kafir gitu deh. Nadawu Allah la tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwaja minhum. Ulah sok mencerong teuing kana hartana, kana pangabogana, kana kangeunahan jalma-jalma kafir. Min mata'id dunia tina kanikmatan dunia wa zakharifiha jeung pirang-pirang keagungan dunia. Fa inna ma mangkasanyana perkara di dunia anu aya di dunia bin nisbati kalawan dinisbatkeun ila ma kana perkara atau itu anu mere kami kana perkara eta mustahqarun anu dibilang-bilang hina. Sebagus apapun anu dibikeun ku Allah ka alam dunia keur jalma-jalma keur makhluk dibandingkeun jeung pamere Allah jaga di akhirat mah hina ka barang dunia teh. Sigana hungkul atuh legeng. Cek nu teu boga mobil teh ngeunah cenah nya si eta mah boga mobil. Cek nu boga mobil teh nyawa aing riweuh. Kudu meuli bensin, kudu ngomekeun oli, kudu ngomekeun itu, ngomekeun ieu. Bayar pajak ongkos. Tah eta ningalina teh dina saat numpak kana hungkul. Coba jelema teu boga mobil mah bisa gonta-ganti mobil teh unggal poe ge. Ai per teh mogok tinggal ke mobil batur ieu. Nu boga mobil maripuh teh. Wala tahzan jeung ulah sok nalangsa ulah sedih anjeun alaihim karena jalma-jalma kafir. Ala tahzan tegasna ulah sedih anjeun li ajli adami imanihim karena arah-arah henteu imanna jalma kafir. Tong sok pikiran. Kapusing-pusing barana ge. Pikiran tetangga tara salat gitu. Nama kali pikiran tetangga tara salat. Oh cenah orang teh kudu dakwah. Nah, lamun kudu dakwah, mah kudu ngajak, berarti sok sabeurkeun atuh ajak. Ya mangajak henteu gerak. Kalau ka pikiran, bukan tetangga ngadu hayam. Geuleuh si eta cenah ngadu hayam mah bageana teh carek atuh aya yang eureun mah. Ya tak cenah teu wani. Tung-tung apa? Make atuh retorika make strategi nah. Usum tuh bagian ngadu ayam ajak ngaji we. Sina tulus di ayam. Wahfad jeung kudu ngarendahkeun anjeun jinahaka kana jangjang anjeun. Lil mukminina ka jalma-jalma mukmin. Oh kudu urang boga jangjang maksudna aya tawadhu tegasna kudu rendah diri anjeun lahum ka mukminin. Jalma-jalma anu iman teh urang teh kudu rendah diri. Bahkan dina ayat anu sanes mah wahfid janahaka limanit taba'aka. Aya kata-kata limanit taba'aka. Kudu rendah diri anjeun liman ka jalma ittaba'a anu nuturkeun ieu siman ka anjeun. Dia lamun mah urang jadi tokoh masyarakat di lembur. Loba anu nuturkeun ka urang. Ulah dijadikeun, ulah dieksploitir, ulah dijadikeun keuntungan. Karena si eta takdim ka urang. Justru urang kudu rendah diri ka jalma nu kitu. Kudu rendah diri ka jalma-jalma anu sok nuturkeun ka urang. Kudu hadap asor. Ya mah kalau dijadikeun keuntungan cenah. Ayo, ditahan. Mana bagian ieu, di mana bagian itu. Walahin ajeun kudu lembut anjeun jani baka ngaleureuskeun anjeun jani baka kana gigir anjeun lahum ka mukminin jama-jama mukmin. Wa qul inni anan nadhir wallahu a'lam.